Sombong gerak jadi jalmi mah. Nah sombong naon gitu mah. Alah nyaeta we mibah hubul-hubul tera temong. Alah karek 15 tahun. Nya 15 tahun teh sakedap gitu. Sakedap dibandingkeun jeung umur Gunung Galunggung mah tuh. Jeung eta naon eta juga gamblok gitu juga cepot. Tong ribut Mariam. Mariam jadi tuna. Emang pada kali banon gitu nyanyanak Mariam teh kan? Is. Nah, ngajual Mariam mah kudu kali banon wae. Nya balik ka mana gitu? Mana lahang. Batur mah ku kai. Nya piraku. Awi ieu mah kulodong geus ku Mariam. Beraku Mariam mari lodong mah tuh. Lodong apa jadi Mariam? Mari dong. Kang Ibing ulah sok sombong. Apa bulan daya temong. Eta naon anu digandong. Siga awi siga lodong. Kang Ibing jadi kabayan si galuedan si galu keur kasupan pantes pundi balabangeunnya Aeng dasar awewe tapi sate ngan ngecek wae padahal eta teu hade awewe mah geulis tulang Kang Ibing balik ka mana angkaribuk tagala di mawa dangdanan rasana teh gaya hanjang halnya naon Kang gitu Kang Ibing kunaon kitu saratina abdi rek pilu meuli baju ka pasar baru tapi ali dawangan itu Kang Ibing naon lagi bade ka mana mana we mal beja-beja lain we eta bidang dosan garebo kitu ya ayeuna era rebo biasa mah ngaremis segera dibawa ah naon wajar we saking mulai mau meninggal musik lah eta kunaon eta Kang kunaon gitu walah wih Kang mah porno tulung ya Kang naon deui satalina mah abdi teu bade ngiring Kang ka mana kan bade ka pasar baru teh ya pasarna geus gerak-gerak apaan Kang janji sanes bade ngaborong acuk akang itu boga acuk sami atur gitu mah Kang Ibing ulah sok
wis minum barudak geuning. Oh, menyium barudak di kelek gitu. Eta tuh. Salah kelek rupana mah tukang. Ya, duh. Eta nu disuhun. Ya budak jujur. Oh, Nih rebo gitu. eta. Ngegelnya. Alah ini canggeng gua ada barudak nih. Eta nu dijingjing naon Kang? Walah, pun emang ini. Nah itu semua warga pilon kabeh. Aya nu tinggalin teh gitu Kang. Keke. Ya anak tetangga di bawah karena saku. Oh. Ada anak anjing kacadak teu. Tetep okil. Panjang set paduran. Paikan paduran ngegel. Pangiping ulah sok sombong. Opat bulan raya temong. Eta naon nu digandong. Sigalodong. Kang Ibing jadi kabayan sigan wedan sigan berkan sumpah pantas putih balawangnya Dasar awewe kabisana ngan ngecek wae padahal eta teu kade